Orang can buka duit-duit acan hari teman. Berah motor mobil ibu sawah gitu gablek. Keker sangsara. Cinta akang buka kan neng. Muah cina tesudi. Bari nyiduhan kot hayang nonyo ke si etada. Nah cinta mah kejeng emung. Rek neangan jelma benghar gitu. Bener kawin jeng nu benghar pak. Nyeri tahate kuring lantaran ditolak. Sahbihi ajma'in. Kuat carantil. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh aladhi lanabiya ba'dah. Bismillah panjeluk catur pamuka carita nunga guligah dina manah nunga guruh dina kolbu tumaretes kana hate tumali kana jajantung ati. Diwubuh ku alhamdu nu jadi panundung rambu nu pajajat dina angen nyapukin ria jeng sumah nu pasolengkrah dina manah. Nyingkahkeun rasa calutak minculak nalaktak istren panastren dudupak sareng rurumpak iri dengki nu kumaki dina ati sanubari. Dipiri ku dua kalimah syahadat lir janji sumpah hamulan calin cilun cat mulang udar tina tali gadang cidra tina subaya muarik ngijing sila bengkok sinembah. Sejak husu nuturkeun galur ti Rasul nincak lacak aturan Allah Subhanahu wa taala. Puji kagungan Gusti nu Maha Suci anu hayatna abadi Allah Rabbul Ijati. Puja kagungan nu Maha Kawasa nu nyiptakeun alam dunia sarta eusina manusia nibankeun ka urang sadaya agama nu sampurna tur paripurna nyatana al-Islam nu ku urang demi kacinta. Runtuy syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Ghafur nu maha ngatur dihanap miwah diluhur mikanya ah kajalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Solawat kali salamna Allah mugia ngocor ngagolontor kajungjunan urang sadaya contohin urang sadaya kiblat hirup urang sadaya nyatana kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan barantos natrat ngagurat ka para sahabat nu opat nu teu berat kana salat nu teu hayat kana zakat ka para tabiin tabi'ah nu keukeuh pageuh nyekal sunnah ka para kulawargana nu ancek-pancek istiqomah imana teu unggut ku kalinduan teu gedag ku kaanginan teu luntur ku kahujanan teu doleeh ku kapanasan. Urang mundut kana Maha Agung urang menta kana Maha Kawasa nyarande ka Gusti murbehing alam. Moga-moga dina ieu pangaosan sing sae pangaosna, mugia dina ieu pangajian sing alus pangajianna. Ilmu panemuna jampe pamakeana aji pamaterina sing katungkap katengkep katangkep miwah katungkup kurang sadayana. Amin ya robbal alamin. Para asatid asatidah kori-kori ah mubalig-mubaligo hormatin simkuring guruanen bikin simkuring. Ais pangampi pupuhuk lemur kades kadus RW RT BPD lebe atur LPMD nurancage kana gawe dititah teh rarese sanajan teu kabagi duit PBB. Anu hormatin simkuring. Ibu miwah bapa sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan hempak merbayaksa rekep dengdeng papaksa rua moal deukna beda-beda. Dina saat nu ayeuna dina wanci nu kiwari ngariung ngumpulung urang di ieu tempat boga maksud nu dituju boga maksud nu diseja nyata narek pangaosan. Moga-moga pangaosan hade pangaosna moga-moga pangajian alus pangajena.
dan ngaran hirup mah urang tong ngarep-ngarep di ajen batur mun urang teu bisa ngajianan batur. Tong ngarep-ngarep urang dihargaan batur lamun urang teu bisa ngahargaan batur. Tong ngarep-ngarep urang dihormat batur lamun urang teu bisa ngahormat batur. Matak jelema nu alus teh nyatana jelema nu bisa silih hargaan. Nah, cek Ustad nyarita kitu sebab kuring sadar yang kuring beda jeung batur. Di mana ya Ustad merek kieu? Ngaran ajengan mah udeng badag gamis ngangsar sorban ngagaplek. Lalu ajengan sorba kitu mustami sok narangtung wilujeng sumping almukarom coba ka urang dahare-hare. Nah, teu kaciri. Kan bae da ieu mah awakna. Ngaran-ngaran ngelusan awak soal nu enteng nu hese mah ngelusan hate. Ibu hayang gelis tinggal di wedak, tinggal di lipstik, make blush on, hese mah amis budi, da teu sik teu saeutik kajadian wedakna kandel bibirna beureum tapi haseum pamatu. Tah batur rek ngahargaan wedakna moal, batur ngahargaan lipstikna moal, tapi batur bakal ngahargaan karena akhlakna, maka akhlak adalah sumberna hate. Jeung ari awak ieu mah da keuna kuruksak. Buuk hidung jadi bodas, lembang gagah jadi lemah, ngomong capetang jadi balelol. Orok eueuhun tuan seuri lucu. Nini-nini biakun tuh seuri ke. Baheula abah keur ngora ngadar sukro, drok-drok, mata kresu nu ngadenge keur ngora, geus kolot ngadar sukro, da ngadon mengbal di jero. Malah mandar huntu unger hiji-hiji, ngadon huntu kateleg, sukro kaluar. Artina manusia teh kena kuruksa. Kana hatu cep Ustad beda ti batur akeun bae we teu kudu sarua da hakekatna mah sarua sabab ieu teh di Indonesia ngaran-ngaran Indonesia mah ngagunakeun 5 bahasa mun ceramah teh di Indonesia mah ku ngagunakeun metode 5 bahasa hiji silim 2 sindir 3 siloka 4 sasmita 5 seni ari silim bahasa nu nyumput kolot baheula mah pagahan budak nyai tong cicing lalawang panto bisi nontot jodoh. Kolot baheula ngagugu da elmuna ngahalangan nu ngaliwat. Budak ayeuna papagahan kuna bieu nyai tong cicing lalawang panto bisa nontot jodoh ngadon nyegag iraha mamah panto bade bijeng jodoh. Lol magrib nyai tong kaluar ti imah magrib sieun sanekala budak baheula ngagugu. Naha keungeun kolotna aman dirina ka kalem. Anu ayeuna papagahan nyai tong kaluar ti imah magrib sieun sanekala ngadon ngomong ka dieukeun mamah sanekalana dicekek ku aing ayeuna nu akhirna budak ayeuna teu keungeun ku sanekala pelendung beuteungna eueuh bapaan ta eta ceuseung sanekala teh. Sili. Bahasa silip sok digunakeun ku bahasa padalangan Bapak Asep Sunanar Sunarya ti Jelekong senior. Mata dina wayang sok aya disebut kakawen. Lamun Semar datang. Semar. Tah kusakitu geus genahkeun. Iya winangun. Bapak ngahaja ngarah eueun nunutan. Semar kuncung danar wulung. Ngeluk Semar teu negebog. Lengit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna jangelek jadi satria kanca. Weh eta sor. Kuat goreng. Naon makna di jerona leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna jangelek jadi satria lamun hirup hayang jadi satria tong sagala di aku da urang mah teu boga aku nu geulis ulah gumulis nu kasep ulah gumasep waktu maot mah ukur jadi parap cacing taneuh toong we nu geulis maot bongkar deui 7 menit tinggal tulangna ternyata cacing resepeun coba nu goreng boro-boro 7 menit 70 tahun ge cacing kabur mau ngadahar batak naon nu disombong gentina ihirup gedong sikrong mobil mewah sawah lega tungtung hirup mah anger we sarua jeung nu sangsara gedong sikrong tetep tungtung hirup mah nyerang kedong sawah lega dikubur mana sawah batur eta ge bari wakaf atuh baju warna-warni anger tungtung hirup mah boeh warna bodas eueuh sugan nu beunghar pesan boehna warna ungu matak hirup teh geuning darajat teh sarua tong sok ngabeda-beda darajat manusia sarua malah mandar nu miskin gede jasana aya nu maot panghelana nyokot pacul nyeun kuburan aya nu maot panghelana nyokot pasaran tahlil 100 poe si miskin tara pernah urun pak matak lamun di dieu aya jelema beunghar mung akur jeung nu miskin kali-kali nu miskin dendam saeutik maot si eta bikeun paculna jug nyeun kuburan sorangan
Tuh gitu ayah pasaran gara gubuk ku sorangan. Tak ayah boleh muntel sorangan. Tahlil ungek-ungek kan sorangan. Artinya manusia teh butuh ku batur. Mata kurang entong pernah goreng jeng batur. Ya. Silih. Lamun dina bab rumah tangga bahasa silibna. Mapak baya kena laradihin pinasti panggi. Takdir teu bisa dipungkir kulak canggem bagja diri. Aya dina kakawasaan pangeran. Ya pangeran. Berarti ieu mah can tunuh. Kamari pangajian di Sukabumi nerangkeun nu bieu juga langsung mustami. Amin. Disangkana teh malah dolin. Mapag mapag baya bayu kena kena lara balangsa. Kadang-kadang keneng nyai anaking keur bobogohan mah nu dipapak teh pika aluseun geus gebruk-gebruk mah rumah tangga kadang-kadang pisang sarau. Matak ieu budak ABB mang pendidi loba budak ABG tong gampang karayu ku bibir lalaki penipu. Aku cinta kepadamu jangan karena aku tidak bisa ngumah wadah. Aku tidak bisa senyesehan. Cek bisa laki ini biar karena aku mencintaimu bukan untuk menjadi babuku tapi aku cinta padamu untuk menjadi ibu anak-anakku. Matakmu akhirnya teh gitu budak loba nyarong HP nu jengkel mitoha. Bari kedua pantai usaha lol hayam di sini ran ku mitoha kur titit bener hayam barang lebok beki usaha tara bari gigir minantu da isukna teh hayam teu leungit nah dicekek ku minantuna. Siliup tah. Mapag mapag baya bayu kena kena lara balangsak nu dipapag geur bobogohan mapi aluseun geus gedebrus marumah tangga apan sangsara ge datang. Bener nya banyak. Kumaha mimiti geur bobogohan hani bani switi darling beb manggil oge. Geblus kena buruah tangga apa? Rasiko leutik ibu kan ngoseng kangkung kurungu salaki hani bani switi darling beb kumaha cek ibu pret nu gelo loba gaya. Kes rumah tangga teu butuh ku buba bebek nu penting resiko gede. Well. Tah, ieu jamaah korban TikTok. Asli. Dua sinir, ai sinir, masih siniran. Sim guring ngaroko Marlboro Black ku bapa dibere jarum, keuna ieu mah ngadongeng heula nya da ini mere mah acan, keuna ngadongeng heula ngadongeng. Sim guring ngaroko Marlboro Black ku bapa dibere jarum si siniran anana daun sampo make saos daripada henteu nyawios. Ngancek tukang son aya ucing dina rantang cing alungan kuring sabatang cek panitia saloyong kapal udara ngaroko hoyong tukang son mah ngagaleuh tara. Di dia ya udah paraban ti penting nyaring ti barang marojeng ja. Diputuskeun ku kabogohna barang dahar suda kana sare sudi. Kumaha si siniran anana sapatu butut lesotalina neng ulah camrutkeun bae cek ustad gantina. Well. Sini. Katilu siloka, siloka mah silo lamun teu dibuka. Silo lamun teu dibuka, toong kolot baheula sok nyeun sawen, sawen dijieun tina harupat tajuskeun kana bawang beureum tutup ku jugut palias. Naon eta makna dina hirupna harupat tong getas harupateun ngomong tong sakamba-kamba abang bibir teu diwengku abang letah teu tulangan bisa dicabok batur. Lol nu jangkung disebut taraje. Kurma jelema montok betekok bari ponok kumaha cek urang eta teh awak atawa drum. Atuh itu teu nyokot pager habek lah kana tarang urang jadi batur nengel urang teh lain kahayangna tapi bongan dirina sok aya cacianana ratu moal ngahukum raja moal diksa nu ngahukum lintang ti amal perbuatan dirina sewang sewangan. Tong nyiwit mun mung diciwit tong ngahina mun mung dihina tong ngaledek mun mung ledek tong mitnah mun mung dipitnah. Sabab jelema nu sududing batur ngahina batur ngaledek batur tungguan ku ibu hiji waktu si eta ge bakal ngalaman diledek batur. Cerik we si eta ibu ngalangkung karaos tinggal kitu. Mata hirup tong sok loba lawana. Keuneu da engke gedeureunkeun ku Allah langsung. Jelema ngahina nyaci jeung maki tenang lalajuan tina buah buruk teu kudu dipetik, buah buruk teu kudu diala, buah buruk teu kudu di eunuk-eunuk buah buruk memurag sorangan ibu dihina dicaci dimaki ku batur tong dilawan engke ge eureun. Nyata teu eureun-eureun cenah tetangga mah ngomongkeun emak tenang ge dieureunkeun ku Allah di mana di dialika di pere panyakit nyeri huntu.
heureun kabeh jelema. Silib, sindir, siloka, harupa. Tajoskeun kana bawang beureum siksi ku ibu, kecelak-kecelak cai panon ibu, kunaon ibu becerik perih. Ucap tekad lampah jeung perbuatan tong coba-coba merihan hate batur bisi ka perihna nyampah ka awak urang sorangan. Sabab doa nu paling diijabah adalah doa jelema anu kahina jeung kaaniaya ku awak urang. Mata urang tong ngahina batur, doana diijabah. Silib, sindir, siloka. Tutup kujukut palias disebut palias teuing. Ieu teh simbol kolot baheula, maka silib, sindir, katilu siloka opat sasmita. Sasmita mah sastra nu bogana urang Sunda. Dinanya casna kertas bodas kuring ngotretkeun keur teuning ati nu disaluyukeun jeung mangsa ayeuna. Mangsa nu pinuh ku kacinta wanci nu pinuh ku birahi lamunan anu ngajentul di gunung-gunung belaki dulinu ieu matak timpu sakalebat na ingetan lalakon nu karanda apa. Tah sastra eta bahasa sastra nu bogana urang Sunda, mata kuring ku urang Sunda, mata ngomong ge ngomong Sunda. Urang Garut ge wanaraja urang Sunda, mata pek ngomong ge ngomong Sunda. Entong so ieu teuing ka budak ngadidik Indonesia, awas jangan main sisi balong nanti digejebur pan teu balek. Awas jangan main sisi solokan palid keh. Kurumuy akeuna ti kota, weh cucu kake dicari-cari gok di dieu abuh kita balek. Tembongkeun wibawa ejeng komara urang Sunda. Silib, sindir, siloka. Ya sasmita. Matak singnya ah kana sastra Sunda. Sunda deket ejeng budaya. Tah kasupe kana seni. Ari seni nada, ai nada, budaya, ai budaya, tradisi, ai tradisi, kabiasaan. Mana buktina? Itu di masjid. Eling, eling umat aki-aki gini. Muslimin muslimat. Les eueuh. Juga jadi hayu urang berjaha. Les deui eueuh. Maah salat subuh ai ret setengah genep maghrib. Diomongeun. Kunaon di Arab eueuh eling-eling umat sabab di Arab geus areling. Maka maghrib jam 5 geus ngaweuleut di masjid. Coba di urang. Matak di Arab ngong adan langsung komat, breng langsung sarolat. Di urang ngong adan langsung komat. Hampura nu adan eta komat eta imam eta makmum eta wiridan eta ngadoa eta balik si eta nu kukulu nu geus si eta. Karelo cenah jelema teh nyen masjid tamu eueuh nu ngeusian. Nada isukna teh sarua jeung manehna teh ngeusian deui eta. Nah cing teh bah teu ngeusian ye kagok cenah batur gitara embung we urang eleh ngadon saruana. Seni naon anu mawa agama tah budaya teh di jerona aya agama. Contoh leutik. Kolot baheula. Mugi jeung aya kenang penca. Ya Bu. Aya kenang. Naon simbolna kenang? Duh hiji padungdung, dua golempang. Padungdung igel penca nu rusuh, golempang igel penca nu kalem. Tah ieu teh agama. Padungdung pang pak tung keung pak tung pak tung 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 keung pang dang dung pak tung keung ngenang sorangan ngagoong sorangan hade nya moal bisa ieu ngagoong sorangan ngenang sorangan silat sorangan dahar sorangan eta padungdung pak tung keung pak tung pak tung tung keung pang tung tung pak tung. Kadep abah mau nyerek areng kenek segala cicing heula cicing. Abah juk ngan kenang ku mah ceuk goong. Aya kenang eueuh goong da teu rame. Bempak tongting. Bempak tongting. Ku mah ceuk nolajo. Yah, nu hajat teu gableg modal kuat goong teu katebus. Lajoan ku ibu goong nadana gung eueuh goong nadana bep. Kabeh ge goong mah gung. Naon ai kenang rame ibu rame kuring, bener ibu bener kuring, salah ibu salah kuring. Tong sok silih ponis antara kuring jeung ibu dan nu bakal monis mah gung nya eta Allah nu maha agung. Tu geuning. Kapanggih. Golempang igel penca nu kalem. Saha nu kudu kalem? Ibu maka simbolna tarompet. Tret. Geus ngendang ngagoong narompet sorangan. Tetet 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 tetet. Tarompet teh katiup tungtungna. Tet
kunaon ditutupan ini robet jeding. Cina ayo no moto timpa loba kamera kia darurah dipoto tah cina tempo ustad dana ceksa kasih bisa gitu jeding kia hoream maruk teh saya beri hayang suri padung-dung saha lalaki golempang saha pemajikan mata kolot baheula babari beunghar sabab lalaki daek usaha pemajikan daek nunda nu ayeuna lalaki narusuh usaha lalaki awewe narusuh nganyu atuh akhirna teh duit loba teh jadi sawah duit loba teh jadi imah jadi naon atuh jadi leneng kana hulu coba kolot baheula kunaon kolot baheula baleuleunghar sawah ka bedag imah ka jieun sabab kolot baheula mah teu butuh deungeun sangu di walungan ge loba karae jatun kurang matak ce kolot baheula supaya walungan anger aya cayan supaya karae anger aya supaya bogo anger boga maka ce kolot jangtong ulin ka walungan walungan eta mah sanget ngarah naon disebutkeun sanget ngarah budak teu ngarusak walungan akhirna tepan hurang aya bogo aya benter aya duit diteuneun kadaharan museup di ditu coba ayeuna ku sabab jelema ayeuna teu keungku sanget na walungan nya hurapat beak pak bogo beak benter beak hurang beak akhirna boga duit meuli deungeuna we kabeh mata toong ku ibu kahirupan kolot baheula jarak jag sarehat naha kadaharanna alam enit ka sawah aya jonge jotang babedotan pucuk sintrong palubah keur di dahar teh do marabeng ti tukang tapi toong kolot baheula jarak jag sarehat kunaon sababna kadaharanna alam lamun barang tuang make leunca pan eta teh leunca teh pencegah kanker payudara mata kiraha kolot urang make jeung kanker payudara budak ayeuna eta itu eta teh tawaran geura dahar jeung leunca nyai geura tuang sareng naon mamah jeung leunca kalah kajebeng apa itu leunca si eta kuatuh nyaho leunca budak lalaki na bear leunca ngaran dipake kakalecian inilah hebatna kolot baheula naon sebabna make budaya lol deui wayang make jeung aya judul Rahwana Pejah atuh dina wayang nerangkeun naon eta Rahwana Pejah nerangkeun akhirat Rahwana teh dasa muka berat benghar disebut raja ngan maling Dewi Sinta sanggeus aya nu boga ngaranna Sri Rama amekeun salakina dipanah ti kajauhan ceb kana dadana paeh Rahwana paeh di dunia benghar bari raja datang ke akhirat teu sanggup hirup naha poek mongkleng lol we disebut ceurik Rahwana kumaha ceuk dalang nya di mana ieu kula poek taya nungon coran hujan taya pipa yungen leur taya pi iteken nya di mana atuh anak nya di mana pamajikannya di mana atuh hartanya di mana atuh banda pangkat kalunguhan nu mawa pangaruh hirup geningan teu melaan kaulake hebatnya kolot baheula nerangkeun akhirat yen akhirat teh poek eueuh nu ngoncoran hujan eueuh pipayungeun leueur eueuh piiteukeun naon atuh nu jadi iteukna ibadah ibu ibadah kuring jadi mata urang tong sok lobe ngomean ibadah batur keur batur ibadah urang keur urang nu jadi oncor kahirupan akhirat adalah ibadah sorangan mata tong sok naongan ibadah batur komo nepi ka tatanya mah tahajud teu penting deuk naon dibejakeun ka urang mah mata dicatet da urang mah manusa mah di tengah-tengah katuhu malaikat belah kenca setan mata jelema di tengah kadang jadi malaikat kadang jadi setan jelema keur jadi malaikat geuning salaki ka ibu nalika keur ngolo moal aya nu juga ratu moal teu bojo aa dreg-dreg pas ya bagong eleuh eta ngan untung pamajikanana jadi malaikat aduh aa nyebut bagong berarti sapeuting abdi hees jeung jaluna nolol anak protes mamah bagong bapak bagong ari abdi anak begu ja kadang jadi malaikat kadang jadi setan inilah manusia ustad ke kadang-kadang jadi malaikat kadang-kadang jadi setan wajar jelema malahan manupang gede gede dosana sakapeung mah kuring pak sebagai ustad ceuk batur gede dosa ibu anaman teh dosa henteu bisa rek baralik ka kitu
kuring mah dosa gede, loba nyarita tanpa amal pan dosa. Lamun nerangkeun tahajud popolotot ka batur tahajud, tahajud. Yu tong ka Cimaung ngomong tahajud da molor. Nerangkeun sedekah bati era yeuna mah sedekah ta lil fuqara, sedekah, sedekah. Jadi sedekah teh mah rezeki nu geus aya, ngulem rezeki nu can aya, tong keung sangsara lantaran sedekah. Atuh batur teh isuk teh sedekah masjid ka Sumang yatim kabere pakeun miskin ka tulungan. Gerat tanya kuring, puting egelin sedekah. Naon atuh ngadudut ladang sedekah? Mana bukti beres ceramah sakedeung deui panitia bakal ngudag duka nu mana panitiana ngan yakin bakal ngudag dari Ten Batur ge kitu dus ongkoh amplop ongkoh Ten Batur ka cicing kalau Ten Batur jadi lamun di dieu teu kitu nah urang dieu mung akur jeung Batur saloyong tepan cepa ajengan pangersa cenah punten ieu mah sodakohna eudeuk ditambah ku kuring har nya da butuh mata hadirin kaum muslim era jadi ustad jadi kiai jadi ajengan teh era mata kula coba-coba ibu bapak nyebut al-mukarom ka kuring lain al-mukarom ya al-mukarom mah jelema anu mere lain jelema anu dibere sedangkan kuring kedatang ka dieu jujur lain mere tapi di tah berarti al-mukarom mah bapak-bapak lain urang well pokona malah Al-Mukarrama iya nu haladir di dieu ustad di dieu kades di dieu ta eta Al-Mukarrama naha marere pan urang mah jelema nu dibere heeh well nya matak nu hakikatna nu kudu dihormate lain ibu ka kuring lain bapak ka kuring nu kudu dihormate kuring ka ibu bapak naha leungit jamaah na urang ngomong jeung temok gitu ceramah di hade-hade popo-popo ibu-ibu jelema gaib kabeh ah kalah kak sadakwah di kuburan pan adik imah kukukak kuping gumujeng nak kadenge bahasana dak aya jelemaan ya bener matak lain batur butuh kurang tapi orang butuh ku tah bapak kades bapak camat bapak bupati bapak gubernur lain rakyat butuh ku kades kades butuh ku rakyat nah eureun rakyat tong nyeblos dek jadi naon pak kades demol jadi RT-RT acan mata kurang teh ngarep-ngarep para pejabat nu diluhur teh beh dieuna kades beh dituna presiden saha nu diarep-arep nu nyaah ka rakyat nu wawuh ka rakyat nu apal kamiung rakyat jeung bisa nyusut cai panon rakyat pan eta nu diarep-arep ku rakyat mah bener bu well ta lain nu alus olo arolo geuning ku baligo gede-gede anjir kamari geuning di olo ibu ku beas 2 kilo minyak separapat duit 50 rakyat ayo nah atuh nu kitu dicokot ayo nyoblos poho deui geblus kasih komeng kan ah geus kacau anjir pada bingung cara nu mana merena teh kamari teh poho deui cara mah ari si komeng aya keur kieu geuning iya cenah ah kagok wae geblus meunang si komeng rakyat lah ustad pake jeng apal biasa kilo duit 50 tuluy minyak separapat apaan nih tipna diurang ayo nate can dibagikan dari sian dosa ayo tenis ya tete jadi tulus na keur mupus dosa abdi teh bingung pan dibagikan kata tangga wirang dari sidik mau nyoblos na dibagikan kasih etak keur stres ah abdi masam bergen ke rumah sakit jiwa dek naon mupus dosa abdi mana nak kikian coblos abdi gedrak dag harupan anak coblos nah ada yuk kerawak ditewak ku dokter disuntik hari tak kene disangka nu gelo duaan mbak waduh cingdol matak nu ngaran politik ba mengeus tong pasea nu Anis ulah asa pang Anisna nu Prabowo ulah asa Prabowona Ganjar Pranowo ge entong asa pang Ganjarna anger bias mahal mah hampura tatangga nu mikiran anak bener tuh bu Prabowo geus jadi telepon ku ibu bapak presiden di sini ada yang meninggal tolong dong pang tahlilankeun jawaban anak sorry ye tolong kana ustad nu deket pak ustad ayo tahlil muat tujuh oke gas ustad nu deket matak cekuring ge entong ngajul bentang ku asiwung tong nyeduh ka langit bisi lemokot kan diri entong neang anu anggang entong ngajugjug nu jauh koreh ke nu deket saha dulur sa lemur dulur sa kasur dulur sa dapur eta we kokolakeun jeung dulur sing alakur jeung tetangga tong pasea bener lur sadil atuh heeh well
Jadi kalau lanjut kurang itu. Tahu sih. Situ iya. Nya. Dan no alus matu politik rakyat tadi Bu. Politik urang rakyat, polos rakyat. Maneh cenah rek saha ka Anies Baswedan? Ari maneh urang hayang Prabowo. Tanya alesanana. Cita Ibu naha Anies Baswedan? Hayang jiga Jakarta. Ari Ibu di mana? Di Garut. Cita Ibu hayang saha? Prabowo. Naha? Tilu kali keok wae. Nu hiji hayang saha? Ganjar Pranowo. Naha? Huisan kabeh dewasa. Inilah politik rakyat anu teu meunang ikut campur para elit karena politik rakyat sabab rakyat murni tina hatena lain murni lantaran ladang duitna. Nganu di arep-arep ti para pahlawan teh ada parti para pemimpin teh adalah Siliwangi. Matak diurang disebut Prabu Siliwangi, Prabu Raja Silih-silih Wangi Sengit. Jadi raja datang ka rakyat teh nyengitan rakyat. Nukumaha raja datang ke rakyat nyengitan rakyat wawu kasusah rakyat apal kemur rakyat nyaho pekapa ngabutuh rakyat eta nu di arep-arep ku rakyat mah bener Bu ya teh ngaranti Siliwangi toong we Umar bin Khattab hanya celang ke tiap lawang init-init ke tepi swiring jam 10 peting ngegemol gandum 60 kilo lempang 6 kilo dibagikan pakar rakyat mah tak cobian pak kades beli badan nyobian mawa beas 60 kilo lembang 6 kilo paling kuat saminggu jadi kadesna isuknya langsung pidato bapak-bapak ibu-ibu disamat ayana abdi eren jadi kades kunaon pak kades diri nyeri cangkeng luur matak mual ayah pamimpin nujiga Umar bin Khattab panu ayana barang mereka pakir disini kudu dipoto wae gede cepret foto tulisan dihanap alhamdulillah parentu santunan duit lapor tetap amal lain nah ria silip sindir siloka sasmita seni pelebah mana seni nu make agamaan kolot baheula mugi jeung aya hade geuning seni baheula mah bismillah damel wiwitan nyebat asmaning pangeran bismillah damel wiwitan nyebat asma ning pangeran hidup tine kanan bagja ayeuna ngarumah tangga jati diri anu pasti bagja bagja nyao pelebah mana pelajaran hirupna pelebah ngawur-ngawur beas wur awur hiji dah dua nu diawurkeun es bonbon cek ibnu cek abdum permen da ibu mah kekeh nyebut pepsodent ge odol karena minuman limun ayeuna beas jelema nu alus teh jelema nu bisa ngawur ka batur ngawur ka dulur ngawur ka tatangga paingan urang jagjag urang sehat lantaran loba tatangga nu kabantuan ku urang simbolna beas diawurkeun hiji tah jadi ngawurkeun beas teh sing balager hirup jeung dulur kadua nu diawurkeun es bonbon permen ai permen rasana manis asam asin rame rasanya nano-nano ieu nu ngaran hirup teh pahitna peuheurna ladana haseumna bakal karampak ku sararea bener teu Bu nalika sim kuring baheula keur peuheurna kahirupan aduh bogoh kabudak tatangga euy ditolak cing teneng urang can boga duit-duit acan harita mah berarah motor mobil ibu sawah gitu gablek keur sangsara cinta akang bogoh ka neng moal cenah teu sudi bari nyiduhan kot hayang nonyok ka si eta da na cinta make jeung embung rek neangan jelema beunghar kitu bener kawin jeung nu beunghar pa nyeri tah teh kuring lantaran ditolak bebejak ka Allah Gusti sukseskeun abdi beunghargeun abdi hayang we nempokeun abdi teh ka jelema nusuk ngaledek abdi nyata ka si eta teh ya dreg-dreg kawin kamari corona datang muncul pan abdi mah sukses ayeuna teh alhamdulillah sawah kabeli mobil boga imah naker alhamdulillah ibu si itu ku corona pilakna dijual gelangna dijual kongkorona dijual ceuk hate lebok bonga nolak urang ayeuna teh make kongkorong jeung gelang ngan kongkorong tina lajada ladang tina COD
Nu di eclok teh geuning hese diwikeun. Naha da teh jadi duit atuh. Saminggu sakali kudu disipuh. Ayeuna mah geus muda-muda ka abdi keneng. Aah, cenah hampura, abdi bangkrut sagala-gala jeung saroge cenah abdi teh cerai. Cing teh kunaon? Beak cenah kamari ku corona, sujud syukur alhamdulillah Gusti aya corona. Karena itu keur ngolo ka abdi, geus cenah aya nu abdi bade nampi ka AA. Jawaban kuring hampura neng geus lain level. Well, tak. Matak ngabejaan ka barudak awewe tong sok tampikan pedah lalaki sangsara geus beunghar mah tah bakal ngudag. Baheula urang awewe mana nu mungan ka urang teu hararayangeun ayeuna mah ngantri bro. Ternyata pelet nu pantes teh pelet eta geuning. Pelet ku duit. Baheula mah pelet kuring keren atuh pelet. Sun adus banyu suci kang adus badan kaula kokosoknya rohani muliakakan idatullah sehrujuh cah syapati mah jalil karim itu Muhammad wa alihi wa sohbihi ajmain irung aing kuhunggungan terang aing lancar temen terangan pipi aing kutumirian bibir patemu seri huntu patemu cahaya hah serenge hah baracak 40 poe kudu nyengira hepayu ngadona irung adagor tidak. Yenit deui kawetan cekurang wetan waad qolaha syai'in adada rasul masriki foto iduhu wahilila tata qolamun ulah aing atka sia kudu sia inget ka aing sia ngakan kejo catang bobong akan cai asatu akbari eleuh-eleuh jiga engkang keur rumambang di jalan gede ya hupa cikur-cikur bake kok buah burakeun leos deui ka aki-aki dibere pelet ku aki-aki Allahumma sri sadana mayar-mayar di buana kabogo hurif sajagat aci sungsang larang berang aci sungsing larang peting buah khaldi aci Allah la ilaha illallah cinta abah kadetnya minta pelet kalah kateta idul adha kumajabna poho pelet eta mah teu mati lur. Nah, aing geus boga duit mobil aya sama lega. Perang we teh teh Bu. Meureun. Meureun da eueuh nepi ka titik ayeuna ge. Tuh. Matak yeuh keur para neng tong sok tampikan. Bisi siji waktu si eta sukses kaduhungna bebeakan. Ya bener ya. Kene budak awe maneangan lalaki mah teu pantes-pantes teuing. Nu penting mah tanggung jawab. Naon kasep teu gableg gawe dilamotan kasepna? Cari cing nu kasep cari cing. Cari cing. Matak nu ngaran hirup lalajuan hikmahna. Bisi di dieu aya neng anu kulitna hideung tong digluang di glowing montong. Glowing sa teh orang Korea, da ceuk kuring mah hinyai eta teh. Nopika dararang dan stoker kebak huntut di behelan bengut di bodasan buuk di beleman ay beheng hide mun mangi duit di jalan ngomongna rejeki anak soleh cik tu mikir tekoro di gelowang gelowing dan kaya bakal payu kalau laki nah Allah kecintakan ajwaj ajwajnya di mana ayah laki tentu ayah awewe jodoh nah kajen bengut hidung sekalipun bakal payu. Komo urang kieu meureun. Ditanya ke teh Mang, naha kami nyeuh hideung genah cenah. Mah cenah bagi genah, huh bangsat geus tulus. Sing tahu nun urusan bangsat yang hidung lampu parum cenah jang jam 11 peuting bangsat datang pamajikan ngaluna seuri buku ngebangsat ngagajleng soak meureun naha asa disembeurkeun huntu eueuh beungeut tah. Matak menges tong digluang digelowing narimakeun. Ibu halisaki alusna entong dikerok tarimakeun. Lain mau kerokan ti kupat lot atau balik pengajian gurger jeung salaki nah leungit hiji bulu panon ditambahan atau ngicip teu kuat hese jiga nu cepel timbah ngabonceng bari mau moton eta bulu panon nyengler ka luhur hiji nu kahanap hiji ah repot anjir ah nari urang bet ngare repot hirup atuh. Matak jelema nu bakal repot jelema nu melaan kahayang lain narima karena takdirna geus awak urang seperti kieu meungeus tong dirobah geus takdirna well ya bener nah mun sih meni riweuh-riweuh teuing geus takdirna hajat so mun aya hajat
dengan lima rupa atau hajat pangantin lelaki ayah, pangantin awewe ayah, wali ayah, saksi ayah, ijab kabul, beres. Gening ayah wayang golek tengah peting kahayang, gening dangdut kahayang, hijikeun 100 juta dina sapeuting. Nada bubar hajat ngahuleng di masjid situ. Beri jebleh nuding takdir. Ya Allah, meni kieu-kieu teuing takdir. Bari abdi ngaliwat lebok lain takdir kahayang mang nu kitu mah. Ya bener. Matak nu ngaran hirup jelema alus teh jelema tuh ngagugu kana kahayang. Da kahayang digugu moal angeus-angeusna. Moal. Boga imah hiji hayang dua. Sakapeung moga pamajikan hiji hayang dua. Cek sahari ibu. Sudon. Boga mobil hiji hayang dua. Sarakah tutuluyan. Matak jelema bakal eureun ka hayangna nalika urang geus maot. Matak mengeus rem loba ka hayang. Loba jelema beunghar gedong sigurung mobil mewah sapa lega tapi sarah kuat tiga nu jangar atuh sirahna. Naha kabeh sertifikat tadi banget. Coba hirup nu sangsara aduh imah butut. Kurumuy panon poe asup, goler kerek, barang dahar jeung peda meunang meuleum sagede kieu, huap-huap eta huapna kuat gede pisan. Geduk macul teh jam 7 nepi ka jam 1, balikna heheotan teh si eta mah. Ku bungah nya hirupna. Kunaon? Ku bebas hate. Matak dahar ngeunah lain ku deungeunana, dahar ngeunah mah ku bebas hatena. Panyakit bakal rungsing, panyakit bakal aya, lamun hate panasan ku rezeki batur. Batur nyen gedong nyari hulu. Batur meuli motor panas tiris. Batur meuli emas ratu gangen. Batur meuli sawah blus ka rumah sakit. Batur meuli mobil modar si eta. Jelema nu panasan mah sarwa jeung nyiksa awakna sorangan jeung teu narima kana kamajuan batur ngarang we jeung ngarang batur beunghar yeuh meunang nyegik. Ngarang yeuh urang ge apal beungharna meunang nuyul. Cinta apal ibu tuyulna kabeneran nu beunghar boga budak botak tuh deuleu ka sana kumaneh tuyul maneh parah pisan hate tah matak jelema nu sehat hatena bakal sehat awakna jelema nu gering hatena di dieu geura ka ciri nu keur gering mah aya mana cing nu gering hatena nalika batu seseurian nu mah kieu ngebetem. Aluh. Gering tah teh. Heuna tuh Ustaz bagi jeung ngabodor bari seseurian. Har, seseurian teh ba mun ibu indit ka dokter, obat yang paling manjur adalah kebahagiaan. Jelema nu bahagia tandana seuri. Coba katempo pan jelema nu bahagia, membuka hutang ka Bang Emok isuk pikiran bayareun. Matak beude lalajut. Da katempo atuh di setoranana 125 atuh. Saminggu teteh. Nah Ustaz apa? Pan urang pisan nginyum harita. Nah salah aya Bang Emok. Ah henteu aya salah mah. Ngan kurang tepat we, ngan ku sabab warga geus kagok, nu salah lain ibu. Warga mah teu salah da keur melaan pangabutuh mah naon we nu aya heubeuk. Saha teu nu salahna? Hiji kadesna. Dua ustadna, tilu kadusna, opat RW-na, opat lima RT-na, genep jamaah pangaosanana. Nah, kabeh pardit jeung karumet. Pan warga teh pernah datang ka ustad, pa ustad mah manawian gaduh sajuta, cukuring teu aya. Leos ka kades, ceuk kades sarua. Leos ka kadus, ceuk kadus teu boga. Leos ka RT sami, belenyang ka jamaah pangajian teu gaduh. Nu bageur iwati budak parawan anu bawa motor Beat. Ager persyaratan ukur KTP ngariung limaan aremok kabeh tuluy narangtung bikin perjanjian aku bersumpah dan berjanji tanggung renteng lamun ayan limaan hiji temayar no opat tanggung renteng kanu hiji ustad lebih kanyaho tenang urang pernah ngeclok tah malahan lebih kadetik ayo nacan kabayar sugane kubulan iyo kabayar. Teu salah rakyat mah nu salah mah urangna pa nu baleunghar teu zakatna nu beunghar teu sodakohna kades teu barirena ustad sarua teu barang berena hampura terjadilah bang eta teu salah rakyat mah henteu nu salah mah tah pemangku nagarana we aduh nu burga hutang mah keprok ongkoh aduh
sorry ye. Oh. Oh, sorry ye, acan teteh. Ya. Bari hakikat harta teh panghanap-hanapna kanikmatan adalah harta, pangluhur-luhurna kanikmatan adalah sehat, pangutama-utamana kanikmatan pamajikan jeung anak soleh, pang anu kudu disyukuri tina kanikmatan iman Islam nyampakna dada. Jadi harta teh panghanap-hanapna apa sedengkeun kurang diperebutkeun, eta nikmat nu panghanap-hanapna diperebutkeun. Teu saeutik jelema pas saya melaan harta, bener tuh Bu? Heeh ya. Gedong sigrong, mobil mewah, sawalaga nu gedong, nu sigrong gedong, nu bangga urang. Mobil mewah, nu mewah, mobil, nah nu urang nu ngeheotan. Sawah lega, sawah, nah urang nu bangga. Lamun kitu tarang lega, tah jug bangga ge digubuk nepi ka akhirat. Ari karek sawah lega mah teu kudu bangga-bangga teu euy. Buka emas, intan, berlian, kongkorong, uduh pengajian gedongkod hayang kadolo. Make gengge kencring, kencring. Timpah make pinggal nyamper pengajian kata tengah hayung ngaus. Si eta anjir kuat hayang dijebrol ku sapatu hirupna teh. Islam datang karena awak ibu tong nyaritakeun imah ka jelema teu boga imah, tong nyaritakeun sawah ka jelema teu boga sawah, tong nembongkeun kongkorong ka jelema teu make naha mapanas batur. Bener tuh? Ya. Bunian, bunian. Lain 20 gram ya teh. Aing nepi ka Pakmen da tah. Tanu kitu jelema anu tidak well teh. Kira sepikir lempang geus dong kok kongkorong kaciri iya gigi berikan terus kencing panjir jelma setruk tuh. Padahal naon sababna harta bet kudu dibangga-bangga teu kudu naon bagi kudu dibangga-bangga teu kudu anggur jelma nu oles teh la ing syakartum la ajidanakum wala ing kafartum inna adzabil syadid jelma nu alus teh jelma nu bisa syukur ku hartana ku bandana matak jelma nu syukur ku hartana moal aya tetangga nu lapar moal aya miskin nu teu kabantuan naon sababna harta dipake nulungan batur eta sih. Lain di gedong si gerong mobil mewah sawalaga karena BLT butuh asal jeur anjir. Gedongna si gerong mobilna mewah batur menang RT dicarekan RT gelo RW edan cintu kunaon ari ibu batur menang 600 aing teu. Cintepan ibu mah kongkorong ge boga sabah geleganeng kustad pernati kitu ngamak sih eta. Cinta hayang ibu sok ku aing diusulkeun. Usulkeun ka kades-des bere sih teh karunya ganeng bibirna. Dibere. Init ka Bang beri mawa motor sih eta. Eueuh ka era anjeun. Kongkorong bodoh. Cenah bapak Bang cenah bade nyanak BLT. Eueuh ka era anjeun jelema kitu. Lamun memang di dia aya nu beunghar kabagian kuduna protes RT RW kades kadus hampura mak mah jelema beunghar gedong sigrong mobil mewah sawah lega budak sakola na make jeung kudu kabere nu kieu ngan eudeuk kumaha ditampa ngan pangmikeunkeun kanu hakna saha tu si yatim tah si miskin ta eta nu beunghar bersyukur mah. Kajen keprok da katembo eueuh di dia teh. Hah? Naon? Eueuh bisa. Eueuh pisan cenah dibere mah lumayan. Malah latre hirup teh. Kota abdi mah nyana ngan jodoh sing sumpah. Ti cimau ngeliat ka dia susuganan gitu aya jodoh. Tapi persyaratanna levelna tinggi deui. Lain nu tiung ngaguyupuk, lain nu gamis ngangsar, lain nu salawatan, lain nu sumuka Quran, lain nu suka masjid, teu level nu kitu teh. Tiung gede kumaha abdi, abdi meuli pamajikan bakal make ka masjid kumaha abdi, abdi osok ka masjid pamajikan bakal milu salawat kumaha abdi, abdi maca pamajikan bakal ngiring, tapi kadang-kadang awewe mah hiji nu lain kumaha salaki bab duit, maka gerak teangan awewe nu teu bagi duit. Ayah tukang tu aya mak asep teu beamung mak nene mah sudi aing mah mong nya ge teu bagi duit sudi we
Roream teh yang digegepan ngadon batuk atuh dah. Nah, saya teh ustad begitu-gitu teh ingat tuh nenek-nenek geura takdir ah dirobah ku aing takdirna. Nenek bikin eh ke tukang son kayaknya nenek-nenek. Arek. Roream teh. Kudu ka kolot sarape lain tampikan naon pulunganeunana atuh da digegepan da alah mung ah nya moal heeh well. Nah, siat teh Ustaz atukeun bae ka maneh kana bae ka batur. Ream. Samemeh kuring ge tawarkeun ka kades ka itu. Anggar kades ge muring ka alim. Naha? Sabab kuring lain nabi. Kuring adalah nanagrahana lain nabi, nanagrahana. Hatena can seperti nabi, ahlakna can seperti nabi, kalakuan can seperti nabi. Mata tong disanyung dipuja-puja nana gerah teh lain nabi. Biasa we teh kudu riweuh. Ulah ka ustad bade ngaleut naon tempo ku ibu tilu gelas diinum kabeh ngarebek beuteung urang. Abong ka ustad inyuguan ku tilu. Wah. Inum kabeh ngarebek beuteung. Beuteung gede aya da hari rahat. Tapi hiji we nyuguhan ajengan mah geus cukup tilu waduh anjir aing mah de kumaha nu urang rokona mah meunang meuli teh jalan ah aya nu nembe pun lanceuk arara sup ka dieu nomor pun lanceuk Pak Haji Deni Kang Kang Pak Haji Dani nelpon Ustaz nah urang-urang duduluran we siap da urang mah daripada boga musuh hiji heurin dunya leuwih hade loba balad 1000 ge kurang jadi kuring datang ke duduluran anggap we ibu misalkan lanceuk abdi atuh pa DKM bapak abdi atuh neng adi abdi tukang son sobat abdi tundi tukang belah ditutu anggap we adi jeung lanceuk abdi tuh sok duduluran ngaran-ngaran jeng dulur gering silih tulung susah silih talang nyak jeng dulur banyak nusangsara pek gerajamin jeng dulur tak abdi enak dia atas nama duduluran sakedeng di ceramah ngusan bahanan dulur ah oh jauh asal lobak nukit meri itu kek cenah mah da Garut mah dodol jaket kulit doma Garut mah talemun kuring Bandung hampura tong hayang peuyeum lamun Majalaya boronong garing tuh coba peuyeum Bandung coba Garut dodol cingga dina duh sok ditempo mun aya dodol heeh berarti Garut lamun lain berarti tong sok aakuanan Garut bae jeung dodol geuning eueuh naon eta kerasakan identitas Garut teh adalah dodol jaket kulit domba Garut terus aya opat pak gejeru jeruk Garut naon oh iya jeruk Garut teh iya aya deui cenah cek Darsuma Garut teh cenah gadisna maka ka Irut cenah tapi di tempat-tempat asa eueuh deui ka Irut kieu heeh tah bener teh nilai seni teh lega pak matak ulah anti karena seni adan make seni make nada matak jelema ulah coba-coba nyebutkeun punten abdi mah anti nada wadul lamun teu make nada adan bahaya Allahu akbar Allahu akbar ha
hayalah sholah, hayalah sholah, hayalah palah, hayalah palah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aisyah ngajak sholat, ngajak gelut, Pak. Make atau nada Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rauseun. Udah make nada ngan di urang mah lamun adan make nada nu genahkeun. Entong dipake na subuh bisi hees. Na subuh mah ku jeger adan ku jeger. Jeger teh pan hohoak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hudang kabeh jelema, Pak. Datang ke masjid lain deuk salat deuk gebugan nu adan. Nah, dari urang mah lain Indonesia, lain Arab, di Arab mah nu adan alus kapake. Di urang mah alus teuing teu kapake ngadon hare es jelema. Sok di Arab tarawih nepi jam 3 subuh jelema daek. Cobaan di dia. Tarawih nepi jam 3 subuh baca Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, An-Naba 30 juz sapenting tamat. Jago kudu anu hadir deui. Karek 11 rakaat geus nyuruh cenyir cangkeng. Nuhuhu ayah, nunyarane, nuhukulunu kareki imam, iya kana ambudu, wa iya juga amin. Supaya eren pan imam mana isuk na ayah ke masjid, wah jijing kerungan weh jadi cokor. Lalu ditanya, mang nate ke masjid, rada kelo anjir imam na, imam disarekan pak. Lamun taraweh di urang bagi jam 3 subuh kacau masjid, digemuk lah. Mau tuh ajaran sesat gitu. Di Arab taraweh bagi jam 3 subuh jelema daek. Cobaan di urang moal daraikeun. Atawa di urang mah nu kapake mah jeger. Cek jeger teh hiling kuaing asana jadi imamanna, ganeng situ mah lila leuleut teuing. Tekul teh eta jeger bari tato ongkoh. Nu dibaca al ikhlas we haben. 23 rakaat tekul waloh. Bari rada dilekah-lekoh lam yalidu wa lam yuladu. Teh sia ku tiga anak band situ. Eta ge hayang meureun rakaat kagenep hayang maca Anas kan poho deui. Make jeung ngareret heula ka jamaah, wios cenah kulhu deui, eta ceuk nu tukang lajeng we cenah lah. Si eta bubar we ti masjid, sat 23 rakaat anggeus setengah salapan, pada muji, pada ngagabruk, tamaneh imam hade mah teu sangka ngarti anjir cenah. Inilah Indonesia. Bener teu, Pak? Makana kuring ceramah kieu teh ieu teh ngolo ka ibu ulah elek kudangdutan. Coba laju dangdut ti jam 10 bi jam 5 jelema nagok naha ku resep. Cing atuh nepangajian kali-kali mah. Heeh. Mata kuring nyeun metode kieu teh minimal aya kesan betah. Kadar eta ilmu bapa leuwih luhur batan kuring, ibu leuwih luhur batan kuring. Kuring mah ilmu nanahaon teu boga naon-naon. Coba na dangdut Rama Irama datang. Setiap keindahan depan Roma Irama pasti ditung-tung aya gunah wae da yang tampak oleh mata itulah ditung ajak seuri hese hiasan perhiasan terindah tah oh well tah cokotku bapak jadi Roma Irama mah takdir jadi penyanyi matak disebut we raja dangdut dan ratu dangdut Elvi Sukaesih. Roma Irama coba lemah Roma Irama jadi presiden kacau Pak Presiden ada gempa jawabannya simpel terlalu. Pak Presiden kejahat meningkat terlalu. Komo lamun Roma Irama jadi kenaik bahaya pisan. Kenaik mah goreng-goreng kuring Bandung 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 Garut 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 Tasik Tasik kenaik maju. Coba Roma Irama jadi kenaik Bandung Garut Tasik Sukabumi. Komo aja penumpang Al-Fatihah. Mata. Oh well. Mata jelema teh gumantung potensina masih tong maksakeun maneh. Geus we. Pak Kades jadi kades alus, tong hayang jadi ustad. Da ustad ge teu sudi kudu jadi kades.
Nah, teka harti anjir jadi kades. Sambutan kades setengah jam, sugan aya panitia, Pak Kades punten, ieu amplop tilas sambutan. Eueuh teu dituna. Malahan wa ayeuna ieu Pak Kades wayahna bubar kudu pangakhirna. Nah, bisi ieu kurang anggaran, sadu tang jawab eulin kades. Apan kades merek bebela ka rakyat? Ya pan pamimpin mah mau ngamuk gajah mata, pamimpin bagi anak-anak, bener teu Bu? Mata kelamun ieu anggaran kakurangan, rakyat mah bebas tinggal balik, kades panghuleung jeung panitia. Aduh, euy. Nya. Geus tah. Menang atuh make nada, menang. Ngan ulah pahili, lamun ibu resep dangdut silakan ngantong pahili jeung adan. Pandangdut mah aya cengkok geuning. Tunjukkan gitu kemana langkahku ini dangdut dalam hidup dalam cinta dia dangdut asupun karena ada pica capekun hayalah sholat hai ah didagor insyaallah tajal mah gitu pahili bro. Well, pahili sekuringnya. Ibu resep sawer bismillah damal wiwitan nyebat asmaning pangeran alus we ngantong pahili jeung patihah. Bapak ngimaman dituang genepuluh peletuk teta bismillah kuat jika nyawer. Bismillahirrohmanirrohim alhamdulillahirrohbilalamin. Dawuh nu amin hiji acan di tempat aja jungkelan di luar itu datang dewe imam eta digemok masjid mang namung kami rada gelo anjir imam lagi pahili mata kirup na cokolot bahagia tong pahiri hiri tampian pagirang girang pancurannya seni bawa karena agama eta ibu ngapalkan sifat wajib Allah 20 make seni wujud kidambak mohola enggak batu ayo ngomongin batur tarik teh. Kiyamuhu binafsi wadariyakudotiroda. Oh beda nada di sini. Hayat sa mumpa empa empum emumwa empa empum emno empa empum emno empa empum emba empa empum emba dengdeng pak tungtung emba hade musik jeng sora nyeni eh. Padahal orang telatihan te nya ku seni eta babari apalna matak tong anti kana seni ulah kolot belema seni lagi alus satu budak ogo make seni neng kolot bela neleng neng gu gerak gede gerak jangkung gerak sekolah ke Bandung gerak ngokolakan indu rep budak tesare coba nu ayeuna kawin laleutikeun amek datang budak ogo nah dalih nyanyi nu bieu budak keur cerita terima kasih ku kumaha cek orok ai sia gelo teh cek orok sedia nilai seni lah matak tong anti seni ngan hirup cicingna seni kudu nyeni lain ai cicing hirupna seni ai hate sisik melik capek ya. Maca Quran ge make seninya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tadi pun lanceuk raoseun da make seni. Bismillahirrahmanirrahim. Tuh. Tah tong baheli jeung karawitan, ai taud alus, bismillah alus. Nah, ari ka dituna saupami han telepat urang kantos tepang. Kumaha ceuk mustami? Nogelo. Tong baheli.
mata kiruh tong pahiri-hiri tempian pagirang-girang pan curan sok urang bersih hati sakedeng deui Ramadan datang ayatna anu tadi ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alalladzina min qablikum la'allakum tah nu hese mah lain puasana nu hese mah takwana nu hese lain salatna nu hese takwana nu hese lain pangajianana nu hese mah takwana pangajian mineng tapi nah hajeung dulur teh akur-akur jeung tetangga parasea nu pedit anger berarti nu leungit teh takwana ayeuna ge bisa jadi da isuk ngomongkeun urang tu sangko nya teh ustad naon kitu oh eta kutu di kopeana atuh bahaya menika. Awas sampai ngomong gitu, tong seri. Ada orang malain ustad, orang malain kiai, orang malain ajengan. Era disebut ustad jeung kiai ajengan. Tenah, hirup kuring, encan nyoko jeung nyukuh karena ilmu keajenganan. Ngomong alus kalakuan mauluhu alam. Nului apal goreng patut kuring adalah kuring. Nului apal goreng patut ibu ya adalah ibu. Mata kurang tong seri cokelan karena goreng patutan batur. Batur lebih apal kartu urang nusa benerna. Bener pak? Bapak daeka, bebel. Bapak daek ka masjid ulah asa pang akang daek ka masjid nah saha baheula bapak ya bener ibu teu ge pan jelema berdegong gitu saha baheula anu bubuguhan dina poe keur lalaju calung teh saha saha baheula pecakal sakaleungeun kolot keur eueuh ning ge si eta teh saha teh saha pak baheula anu nolol tina jendela kamar rana tadi dipletok ku hancip saha gitu. Mata kurang aya geus bisa geus daek salat geus daek ka masjid tong nepak dada batur lebih apal kalakuan urang bareto lur ah. Mata kudu bisa ngamaklum kana kasalahan batur da urang ge boga kasalahan nu sarua jiga batur tutupan aibna eueuhkeun kasalahanana naha nalika urang ge hayang ditutupan ku Allah taala na we lain yang batur salah tadi edeng-edeng teu sangkanya si eta eh maneh si eta budak batur kieu tong diomong-omong karunya hek tepungan nyai sing sabar sing kuatkeun da kalakuan maneh ngan wayahna lamun geus borosot ulah nepi ka dipiceun hayang wirang keun geus borosot mage butuh hayang orok teh papagahan ngan wayahna nyai lamun geus borosot kade ulah nyiksa maneh sok ka makeun hade eta ieu mah dijieun status aduh di lembur urang nuju aya kariuhan lur kawas nu saleh wae sia teh mah hirupna teh heeh. Budak batur cager, borosot, diasuh ku anakna, diasuh ku inungna. Pelenung teh budak manehna, aduh, kumacek batur karaos. Mata kulah coba-coba ngabibirang batur, kabirang bakal nepi ka awak sorangan. Well. Nyaha bener bulwal well. Puasa mah enteng, nu hese mah peduli. Puasa nahan lapar jeung dahaga babari paungge bisa tapi nu hese mah peduli kanu lapar kanu dahaga ku Allah ibu titah puasa ku Allah ibu titah dahaga teh supaya ngarasakeun karena kaayaan hirup jelema nu sangsara urang mah buka aya keur buka sahur aya keur sahur itu mah yeuh keur buka sahur eueuh keur sahur lamun lain nu dibikeun anu diberena ku urang deuk ti mana si eta rezekina bener mata ulah gagabah nyebutkeun batur teu puasa nyebut murtad jeung kafir nah buah-buah teu puasa teh keur buka eueuh keur sahur eueuh puasana wah pa 2 tahun 3 tahun sita puasana ge aya hakaneuna teh nu kieu yeuh aduh geus direncana teh puasa atan puasa can datang ge baju mah geus ngarencana ka salaki ngomong bapak engke mah baju teh warna ungu kaluhur bodas handapna koneng yeuh anjir si eta buat jiga partai cobloseun nu sangsara mah nyuruh cucai panon datang Ramadan teh deuk ti mana ujang mangga bahagiakeun maneh ulah loba kahayang ujang mak mah sabab jelema eueuh kaboga nu sangsara mah urang onaman pak aya geus loba rencana buka rek jeung atu sahur rek jeung itu nya tarawih dekat ditu geus boga rencana nu sangsara borah mikiran tarawih keur zakat ge lieur bias ge 400.000 sa sakarung nya bu coba nu leuhur kuat enak anjir bahasana rakyat keur ngap-ngapan beas mahal kumasi eta pidatona makan aja keong sawah dagor eta ku eta heueuh meni gampang eta pidato beas mahal beubeuleuh naik eta pidato makan aja keong sawah aya deui geuning makan aja pisang dua
rakyat memacul kuli ngadahar pisang dua modar tuh. Bener tuh mah sedih tuh. Ngan ancaman Allah pak jelema anu puasa leungit takwana diancam ku Allah. Nu mana jelema nu leungit takwa nu cicing opat rupa tah jelema nu leungit takwana teh nu leungit opat rupa. Hiji goreng patut ka inung bapana, dua goreng patut ka salakina, tilu goreng patut ka dulurna, opat dina hatena masih kena ngukut ka gorengan jeung sesamana. Tak eta nu leungit takwa. Teuing ah. Tuh, oream. Sedil. Weh, oh. Eta mah ingat isutnya sedil hoream weh. Baiklah. Jelema nu leungit takwana teh nu cicing dina opat rupa. Hiji anak goreng patut ka inung bapana leungit takwana salat zakat saum ibadah haji leungit eta komo goreng patut ka kolot naon hartina salat naon hartina zakat Allah nolak sapajodogan ibadah urang sapanjang anak nganyarikeun hate kolotna hiji ta. Dua salat ditolak zakat ditolak saum ditolak sapanjang pamajikan goreng patut ka salakina. Bisa ibu reka sindiran cekal dulu hari balik dah. Dah bakal peres yang ngomong orang. Anak goreng patut ka inung bapana. Pamajikan goreng patut ka salakin. Ken tong dibahas izir. Cangkel suku yuk. Gue sayang rebali. Hah? Nanti ke subuh. So kue emang sorangan. Udah orang lain orang dia. Pemajikan teboga, dulur teboga, rek naon urang di dieu. Datang ka dieu geus sakit aya nu ngulum rek naon, mamalongmong ka dieu dagang cilok. Dihang payu atuh da. Lamun kitu mah ibu daek ngukut abdi. Nah, ibu unggeuk jiga nu memberikan pengharapan. Hah? Nya ibu daek kan abdi nu kurang daek. Oreo. Anak goreng patut ka inung bapa. Ibu nyeri ngalahirkeun nyeri. Tapi nyeri na ngalahirkeun eta masih kana aya ganti. Mana bukti lucu budak, endahna budak, nyeri geus teu inget deui. Malah mandar ibu nyeri ngalahirkeun nyeri, boga budak sabari 7, ongkoh nyeri uga blek 7. Artina nyeri eta masih kagantian, tapi hiji nyeri na ibu anu moal bisa kagantian, ba. Naon? Nalika anak kohoak sesentak kanu jadi inungna sanajan teu murag cai panona tapi hate geus ngomong anak aing kieu-kieu teuing tah bahasa eta nu matak goncangna lautan nu matak langit deuk bahe nu matak langit deuk ancur nu matak gunung rek ditu nu matak angin deuk nyapu nu matak laut deuk tsunami. Naon make jeung aya bencana alam? Eueuh bencana alam. Eueuh di mana aya alam era bencana? Nu puguma nalika anak wani hoak ka inung jeung ka bapana maka laut geus siap mahena. Langit kesiap ancurna, gunung kesiap bituna, sabab alam nyaksian ieu inung nu gede jasana, tapi anak wani hohoak jeung sesentak kana jadi kolotna. Nya, dibere nu kejar cing nya. Laru masa jelema daroraka ka kolotna teh. Ari heueuh. Saha nu ngarepotkeun kolot urang kolot keur dahar budak hayang kacai dijingjing heula ku kolot mah sok nyai di jaman marek tuang deui tuh nyabu budak hayang jajan ibu keur tuang eureun barang daharna leos budak mah dibawa cenah jajanna eta kolot melaan lapar melaan ngaran anak timai raha anak siap lapar melaan kolot. Inung hiji budak 7 nu 7 kapiara kabajuan jeung kadidik nu 7 miara inung nu hiji di mana judulna kalakasli tuding mak mawayahna di si bungsu. Cek di bungsu aduh urang repot maneh di mana dilanceuk. Aduh ya eta ya Allah eta kolot ku ti alung boyongkeun teu karodok cedo ai budak eta nya. Bener Pak. Matak nu disebut paingan salat ditolak ibadah ditolak sapanjang inung bapa nyeri hate ku anakna meujeuh ridallahu piridho walidain wasutullahi pisutil walidain ridho Allah gumantung ridho inung bapa murka Allah gumantung murkana inung bapa al jannatu tahta lalakdam surga di bawah telapak kaki ibu matak deuk neangan surga nu mana lamun ku inung teu bikarido Allah gumantung ridho. Sok parentah kariduan kolot mumpang mumpang inung ayah bapak ayah ibu bakal kaduhung baheula ibu keur teu boga duit hayang mere kolot ayeuna ibu geus boga duit tapi kolot geus eueuh rupu padung rapuh lemah katuruban tanda beureum ngocek maratan jagat ngacerit maratan langit ukur tu tumul anu ngacentul di luhur kubur well ta sadeyo atuh da.
kade matak bubar ti dieu wayahna, bisi ibu pernah memusuhan yang inung, bisi ibu pernah ngabeudan inung, kade ekonomi bakal ragrag, dunia moal barokah, harta nu aya bakal beak, rumah tangga bisa jadi awut-awutan kalau teu sugema nempo kalakuan anakna. Matak kuring mah demi Allah eueuh jelema dihargaan kurang iwati inung jeung bawa kuring datang bupati tara urang tara Suntangan deuk na heueuh we tara sugan datang bupati Suntangan tara ka inung abdi mah Suntangan teh sinten mah doakeun abdi rek ka mana cenah maneh rek ka Garut di mana Garut nawana raja heueuh cenah kumaha didoakeun sing hasil engke bubar ti di Bandungan bisa teu percaya apa Bandungan ngan lamun eueuh lain doa inung urang teu diijabah panitia rada kumet bareng tuh. Doa inung urang mah teu sing hasil. Ngan lamun eueuh lain doa inung teu diijabah panitia we. Hah? Atuh yang lain ceuk urang ceuk ibu eta. Cing teh mah rek ka Garut. Hoyong dikintu naon maku abdi entong cenah Indomaret tutup Alfamart tutup gera balik ke mana teh mahariwa kecita keke anak hayang ngirim ka inung heuh cenah hayang ngirim mah tong make jeung barang beli ti pasar ti Indomaret sadibarena ku panitia we cinta mah arek nyanak cau komo we cau ti Garut mah moal tegal leude tapunten ulutik mereka teh tetong diasukeun ah cing teh arek mah dodol karesep isuk di dahar lagi bari jeung cai enteh mangga geus diomongkeun lamun eueuh aduh bisa capekeun tulungan panitia tulungan cing teh mah bade suuk aduh ti Garut mah suukna teu nu bararadak duga leude geuning nya suuk cing teh arek mah beas beureum komo we cenah karesep eta karesep cinta emak arek naon deui mah cinta daging-daging sate heuh mawa cenah 20 tusuk mah cenah kitu cinta nu disamaraan atuh entong hukum maneh we cenah bejakeun ka ditu tang kita wangsul abdi teh dieu wangsul pun biang teh jiga nu ratu angan asar cing dina kursi datang abdi assalamualaikum waalaikumsalam cenah kasep maneh datang nya leo sapun biang makana mobil ti mana bieu ti Garut nah cenah eueuh cirina Garut teh cinta naon ibu cirina heuh cenah dus kitu tah dus teh ciri teh matak ulah sarua jeung Tasik ulah sarua jeung Cianjur Garut engke lamun dibere di tulisan Garut opan ieu teh acara kuring anu kalima panggung kalima teh ieu pak ti isuk-isuk ni teliten teh Katapang Sumedang terus kanu bieu leos ka dieu opat tuh. Lamun aya tilu teh bahaya nah cenah mana teh bebejaka inung opat geuning dus ngan tilu ari abdi jelema jujur mahampura nu ti Garut nu kadua mah wana raja nu kadua nya diologe teu mere inung bapak dua salat ditolak, zakat ditolak, saum ditolak, sapanjang pamajikan goreng patut ka salakina. Matak ibu bubar ti dieu, wayahna tepungan salaki bisi keur memusuhan. Wayahna bapa kitu ulah jadi urang cerai teh. Nah, karasa pisan ceramah ti si ustad nu bakal korban adalah anak, geus urang silih hampura. Langsung si ibu teh aya. Kumaha jeung salaki? Kunaon aing mane balik pangajian jadi lebay? Ho. Mane poream. Nah, ibu kudu alus ka salaki, capek lungser ibu tunu tak-tak hampir semplak melaan saha, melaan pamajikan, nu macul leungeun ka tuhu, anu narima duit nu ka tuhu, nu nyakuan duit nu ka tuhu, nu nyabut ka tuhu, nu dibikeun mata leungeun kenca. Bener, Bu? Ka ibu kenca. Mantak tong bari kitu ingan duitnya. Lain ngahargaan salah kita ku duit bere 50 beng mehekana naon si ngarti salah kita neangan 50 teh aduh ti hot hat dia disebut beng habene kieu kadikin kurang kini kadikin kurang kini nya daek maot ibu kikian teu nilep-nilep sok ge untung lebe na ngarti bere mari bujung nilep sorangan teh nu paling parah
salaki mere duit ka ibu dibalikin karena kuota ongklet ongklet tak tak ambil semplak. Aduh nangun jagung nangun tomat eta bapak nget nget eta ibu duit dipake meuli kuota dreg detik tokan di jalan ajojing ayo ayo ajojing eta salaki ngaliwat ajojing ayo ayo ajojing heuh anjir mengaralkeun pisan. Pamajikan alus ka salaki katilu dulur alus jeung dulur bisi ibu boga dosa ka dulur hoax sesentak ngajadikeun hate dulur enjing saacan Ramadan kudu silih bebaskeun heula jeung kolot kudu bebaskeun lajeng salaki bebaskeun jeung dulur bebaskeun nya hampura kitu urang sakedeung di Ramadan wayahna ayeuna urang silih bebaskeun ulah aya siksik melik sulit ati ulah aya belang bayahan nah Ramadan keur mupus dosa urang ulah nyeun deui dosa hampura hampura kitu tak alus nama jeung dulur teh ada ah insyaallah dewan mangawadul ning kamari anu yeun nyalon insyaallah lamun abdi jadi gang leucir kanyata leucir kula eurang nyerah budak insyaallah teh insyaallah nu kitu nya meunang mikir bener pasti well telu kaopat salat ditolak zakat ditolak saum ditolak sapanjang dina hate aya kene sifat ngewa sifat rujit sifat cua kasasama hiru tah datang we Ramadan kakara bakal terjadi Ramadan dipupus dosa urang lamun hiji ka inungna alus ka bapana alus ka salakina alus ka dulurna alus ka opatna tong pernah dina hate aya sifat ngewa sifat geuleuh sifat rujit sifat cua kasasama hiru merdeka wah geus wah sape maneh we ka dieu ramah yo ah betah kene akang betah da urang mah geus betah bener teu sangka euy urang Garut Gusti alun nuhun abdi teh Cimaung Kabupaten Bandung deket Gunung Puntang kadituna aya pangalengan lahirna kuring keur waktu gerhana bulan matak dibere ngaran Nana Gerhana sabab lahir keur waktu sambagaha dina waktu peuting poe Kamis asup kana Jumaah sabab jam 12:05 matak kuring teh medal Jumaah dibeja-beja kieu teh anak tu kuring genep bisi aya nu bogoh pek puasa genep poe tibatan payung ngadon begung hoream maka dibere ngaran kuring Nana R Gerhana. Nah, ieu gerhanaan pan lahir ke waktu gerhana. Da kolot baheula mere ngaran ka budak teh gumantung kajadian. Lamun Senen ni Salasa Asa, Rebo Abo, Kamis Iis, Jumaah teh aa. Boga budak dua ngajuruna Asar Rebo jeung Jumaah da teu kagok jadi Sarbo aa. Kolot baheula mere ngaran. Ulah jiga barudak ayeuna mere ngaran teh kacau. Prengki, ai pagawean ngurek. Mening baheula we kolot baheula mere ngaran teh basajan teu kudu riweuh-riweuh teuing heubeu capek-capek apa arti sebuah nama lah lamun tanpa iman di dada aduh selebeu bu gerak ruih tos wengi oh ada bu aruih korea manjir ah ah aruh aduh ampun kunaon ibu juga akrab kak ustaz sejen juga akrab gitu entahnya kunaon jengkuri juga akrab hatta sarua bener sarua baju na sarua calon sarua ngomong nage telekah lekoh amat abdi demi Allah teku Arab dalamun ku Arab liur ibu tuh ku Inggris sarwa in the name of Allah the merciful compassionate ngarti teh bro ibu urang ngapa genti isa tadi yang teu bisa dibalikan entah ye ah kan bae abdi dianggap ustad pe henteu geuteu nanaon da teu butuh-butuh amat da disebut kiai mangga henteu geuteu nanaon da moal matak coplok huntu keun we da hakikat teman leuwih apal ka diri abdi adalah Allah jeung diri abdi ke ibu metong hayang nyaho ka abdi kepo teuing hirup teh cuan ngesan ah segitu nu kepihatur aral ngesan
sing sarehat. Tapi kieu atunya aya nama bikin perjanjian. Lamun cek ibu nga, cek ibu simkur ini. Bu ngartos, tancik ibu ngartos, urang geusannya cirina alus tah. Mun cek ibu ngartos ya. Bu ngartos? Oh teu ngartos. Oh cek cek guru kuring lamun maneh geus ceramah tanya Mustami lamun ngajawabna ngartos, ngartos tak geusan geuwat cirina ceramah alus nepi ka ngartos. Tamentak abdi deuk geusan lamun ibu nyebutkeun ngartos, ngartos? Kumacing teh pah lamun nyebutkeun henteu anger cenah kudu geusan sakitu wae teu kahartian komo dituluykeun sakitu nu kapihatur bobo sapanon sareng sapakan mugi agung cukup lumur jembar siampurana para leun anu kasuhun ninggalin nu dipamrih hambar anu katedda luhur saur teu kaukur sabda nu teu kaungang-ungang sapuraning rahayu gapuraning indria lah mana kasalametan lawang na kabagjaan kembang sinetik sinebaran sari tutup lawang si gotaka aku lu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wasalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.